Ya Allah. Haye Muhammad, benerkeun tuh nu nyembah ka kayu. Muhammad, benerkeun tuh nu nyembah ka patung, benerkeun tuh nu nyembah ka batu, benerkeun tuh nu nyembah ka makhluk, benerkeun tuh nu nyembah ka dunia, benerkeun tuh nu nyembah ka jabatan, benerkeun tuh nu nyembah ka derajat, benerkeun tuh nu nyembah ka mangsa tetek banget. Hiji bejakeun Allah teh hiji. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Bejakeun dakwah Kangjeng Nabi. Ieu tah sapopoena, oh Muhammad, deuleu ku maneh itu nyingsat. Awewe mah pake make pakaianna nyingsat, urang Arab teh baheula make pakaianna nyingsat. Lamun awewe teh kan saukur make ampok-ampok doang. Terus lalaki kitu keneh. Jadi narerted ka luhur. Kadeuleu ping-pingna, bujal kadeuleu. Kos Mesir kan gitu teh. Wih, kadareuluan kabeh. Muhammad, bejakeun itu tuh, ulah kos kitu tuh. Make aturan-aturan. Muamalah nak kitu keneh, ulah bangsa nu gagah jadi menang, nu kuat jadi dahsyat, nu lemah makin lemah. Ah, kuari aya aturan muamalah. Bereskeun. Masya Allah, Kangjeng Nabi titah ngaberesan nu kos karari. Kuari mah nu patali heula kana pakean tah. Orang jahiliyah teh di mana-mana toaf teh sataranjang. Muhammad, benerkeun coba ge ieu ayatna. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Hei turunan Adam, khudhu, cokot ku aranjeun, jieun ku aranjeun, pake ku aranjeun, zinatakum, pakaian-pakaian aranjeun kabeh. Zinah mah hiji hal nu dimaksud nama libas, berarti ieu teh majaz, majaz mursal min itlaqil hal. Nu diitlakkeun nama hal zinah tingkana, tapi nu dimaksud nama libasna. Tuh aya mah yasturu auratakum inda kulli masjidin, masjid makan tempat, tapi nu dimaksud mah ieu teh salat. Jadi min itlaqil mahal wa iratil hal, berarti kan majaz kene bae, sarua jeung kieu bejakeun Muhammad ke umat anjeun turunan Adam ketika dek salat, dek toaf, khudzu zinatakum, pake pakaian nu sesuai jeung aturan. Ketika dek salat, tutupan aurat lalaki baina surah war rukbah, awewe mah sakabehna iwal kafain wal waj, wajah wal kafain. Bedakeun, bedakeun kitu tah. Ketika toaf sarua awewe teh ilal wajah wal kafain, lalaki baina surah war rukbah, sok tutupan. Urang dek salat kuari mah wajib nutupan aurat. Dalilna ieu dina Al-Qur'an, khudzu zinatakum inda kulli masjid. Tuh jadi nyaho kapan dalilna kuari mah eta. Kok bisa jadi kos kitu teh? Pan khudzu teh fi'il amr kan, al amru ma idza utliqa in sarafa lil wujub ila madalla dalil. Geus bahasa khuduna di dieu kudu dibongkar deui. Imam Syafi'i mah ngabongkar khudu teh kieu, Imam Malik mah ngabongkar khudu teh kitu. Urang mah geus tarima asak bae kuari mah. Nyaritakeun para imam-imam mah puyeng ngaji henteu, mondok henteu atuh. Deuk teu puyeng kumaha atuh. Aja saminggu sakali ge eta ge sesa. Atuh heuh lamun henteu keur ngabesan jang ngabesan mah teu ngararaji bae tetep. Kitu ge sesa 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 ge lumayan. Jang naon ngamahmur-mahmurkeun tukang uduk. Lumayan. Tah ieu khudzu zinatakum hese. Zinah ge nu dimaksud kapan libas pake ketika urang dek salat. Itu ukuran nama baina surah warukbah, ulah kadele dengkul, ulah kadele bujal. Dengkul jeung bujal nama tamah lain aurat, ngan aurat moal katutupan lamun bujal jeung dengkul teu katutupan sarua jeung malatimul wajib bihi fahuwa wajibun, kos jembatan. Aya nu disebut jembatan nama antara sisi ieu jeung sisi ieu, bobolong antara sisi ieu jeung sisi ieu, eta ngaranna jembatan. Ngan moal bisa nempel teh jembatan di bobolong lamun teu ngala ka dieu. Jadi kudu ngala ka dieu jang nempelkeun jembatan. Kitu ge urang nu disebut aurat mah ieu adalah ti bujal ka handap, ti dengkul ka luhur. Ai bujal jeung dengkul nama tuh lain aurat, ngan eta samping eta baju neuk ditenden di mana lamun teu ditaekeun ka bujal. Tuh kasupkeun kana maletimul wajib bila bipo cak batur hese teh ngaji kos kitu eta. Geus lah ku hese mah mondok teu naon teh tuh. Mana kos kitu tah? Gaji teh hese. Tuh, geus ieu carita asakna khudzu zinatakum inda kulli masjid. Ketika dek salat pakai eta teh. Lamun nu boga mah kan, lamun nu boga mah tambahan ku adab-adaban eta teh, ngan sakadar jang kawajibanana hungkul ditambahan make kasunahanana, adab-adaban. Mata Kangjeng Nabi mah lamun dek salat teh make jubahnya nama make komis nu rapi, di samping make baju gamis, di jerona make sirwal, make calana. Sanggeus make calana, make jubah komis ngaranna. Kemudian Kangjeng Nabi mah make amamah, udeng-udeng di dieu. Di samping amamah ditambahan deui ku irtida di dieu, gagah keur makasep Kangjeng Nabi teh, ditambahan ku adab-adaban anu luar biasa. Urang neuleuk Kangjeng Nabi seperti kitu, wah, Masya Allah. Entek cek Kangjeng Nabi, malam ya tamam fahuwa syaitanun, sajelema nu henteu make udeng-udeng eta adalah sarua jeung setan. Geus urang lamun hayang hese-hese teuing neuleuk setan, ieu bae nu dihareup. Ngan sok aya nu salah kaprah jadi kiai teh. Kumaha ari deuk ceramah make udang-udang, ari arek ngariung make udang-udang, ari deuk salat kunaon make rinso. Kiai penceramah kos gitu. Nah, nu rapi adab-adaban tegep jadi urang kade sunnah tetep gitu. Adab Allahu Akbar. Kadeuleunna ge saregep. Padahal majang lalaki mau masalah make hiji samping doang ge. Samping dikaluhurkeun ka dieu, rada dikaluhurkeun ka beuteung geus bae, ka handap katutupan geus, teu kudu make kaos, teu kudu make sorban, teu kudu make kopiah, jadi bae kos kitu. Salat kos kitu cenah ieu mah jadi imam, sanajan jadi imam oh masalah. Oh masalah jadi sataranjang kaluhur oh masalah. Anggaplah di Cirebon lah. Kesultanan Cirebon. Oh masalah. Ngan teu boga adab. Geus make adab nu rapi. Malah kabelah dia nama diatur ku Kangjeng Nabi nu bagus mah hiji pakaianna namun aya manu putih. Nomor kaduana nu bersih, nu bersih kahiji, nomor kadua nu putih. Lamun eueuh nu putih nu polos. Lamun teu boga kakarak make nu aya gambar-gambaran kebeneran di dinyana make batik aya Semar. Di sisina aya gareng aya cepot. Begitu orang sholat di tukangan nyana atuh nu kabayang Asep Sunarya. Masya Allah, ulah tah teu bagus pakai batik, batik batu mah paranti ka kantor, batik anu hajat, batik. Ieu salat mah nu naon ngaranna putih mun aya nu polos. Oh, rapi. Khudzu zinatakum inda kulli masjid. Nalika urang salat berarti make pakaian nutupan aurat wajibna tambahna sunnah. Jadi berarti di dieu teh lain bae sakadar nitah make jang nutupan aurat kulantaran di dieu ditambahan ku adab-adaban, ditambahan ku hadis Kangjeng Nabi ku ayana sakitu, berarti urang disuprih titah nutupan aurat. Di samping nutupan aurat teh kudu ditambahan ku adab-adaban anu rapi. Nu mentak aya sahabat naros ka Kangjeng Rasul, cek eta sahabat teh, ya Rasulullah, atuh urang make jeung rapih-rapih sagala rupa lah sapira di alam dunia. Ja Gusti teh sok nyaritakeun kitu geus bae meureunana teh kudu rapi-rapi. Cek Kangjeng Nabi teh, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sanjana Gusti Allah teh maha elok, maha bagus, yuhibbul jamal, resep kanu elok-elok jeung resep kanu jamal-jamal. Disupri urang entah Kangjeng Nabi biasa sok ngaca abeh rapi kadeleuna, ngan ngacana ulah mohokeun bersyukur ka Gusti Allah. Kena cilaka ngaca teh jang bersyukur. Jelema namu sanggeusna namu beres terus nyana pamit, sanggeusna pamit pan ngarokok ye, ngarokok itu lah di asbak kadinya terarasaan nyana parenganan dikadiekeun. Aja nyana ieu nya ke sepatu. Beres pakai sepatu, rokok nu di asbak teh dicokot dia jadi dua. Tinggal lu boga imah bae bos, tolol-tolol ting jadi tamu. Karok-karok aing dibawa cek cenah. Aduh, ampun. Jelema limpuran teh kos gitu. Nah, iya ngaca biasa nu rapi. Sok dek kumaha ge bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Syafi'i lamun dek Jumat, lamun dek ngajar make bajuna hiji di jero, kadua komis, katilu jubah, tilu langkah. Itu keneh make amamah, make sorban, make irtida. Jadi gagah kadeleuna teh dek mutus hukum teh. Dalilna ieu kana khudzu zinatakum inda kulli masjid. Nah, gitulah di samping khusus nutupan aurat secara wajib, tambahan adab-adabanana. Dalilna ieu. Malah mun teu boga, lamun teu boga mah saaya-aya bae. Kabeneran teu boga sama sekali ieu mah. Teu boga sataranjang eueuh masalah. Salat sataranjang. Ngan ulah berjamaah. Sorangan. Salat teh sorangan di kamar. Allahu akbar. Sorangan. Antara satarajang ieu masalah teu boga, jadi lain berarti teu boga jang nutupan aurat eureun salat teu boga, teu bisa tetep we salat. Boga orang pakaian pake, teu boga sebogana. Teu boga sama sekali samping teu boga calana teu boga sataranjang. Bogana ngan seukur ampok-ampok dong make ampok-ampok bae geus beres. Allah. Di zaman Kangjeng Nabi ngan seukur aya samping hiji doang. Dipakailah ku lalaki berjamaah jeung Kangjeng Nabi. Bahkan sok ditalikeun ka dieu ka luhur kos urang keur leutik teh. Tapi gak ada keur leutik tadi ke. Gitu. Nah, sebab urang Arab mah hayang praktis bae maksudna abeh henteu ieu jadi teu make celana teu make naon ieu bae samping ka dieu. Geus, awewe kan salat tadi tukang. Gitu kan. Begitu ruku kan awewe ka dieu. Tararangga. Kangjeng Nabi mah pan aya panonna pan di tukang dihareup Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi mah nu di dieu aya panon di tukang ge aya panonan, ngan nu di dieu teu kaciri ku urang. Henteu katingali padahal aya panonan nu mata Kangjeng Nabi mah ningali di tukang bi khalqihi kama miruyatin sabatat wala yura asbaulin. Jadi tukang Kangjeng Nabi mah sarua jeung hareup bi khalqihi kaamamin, sarua jeung hareup. Lamun dibuktikan aya panonan Kangjeng Nabi di dieu. Nu matak aya nu macem-macem di tukang teh katingali. Nah, begitu Kangjeng Nabi salat berjamaah jeung para sahabat awewe di tukang. Bas ruku kan nyingsat. Awewe kana dieu. Kok mah sujud tak sujud ka deuleu. Jadi awewe teh betah. Di tukang lantaran ya eta lah neuleuh bubuahan. Kuari aya di alam dunia yakni di bumi mun teu kitu meureun eueuh pasar Kemis, eueuh Cikupa, eueuh Sarwiti. Tapi ku gara-gara kos kitulah kuari aya engke bakal baralik deui urang ka kampung asli urang. Jadi urang teh ari asli nama horenganan urang kampung sorga. Oh, mantep jasa. Urang kampung sorga sebenarnya mah nu kuari nu ngaran Udin, Juned. Anu kuari teh ngaran Predi, nu ngaran Ale. Eta teh asli nama urang kampung sorga. Ah, cak Gusti Allah, pan eta teh urang aya kabeh di tonggonggang yang Nabi Adam. Seluruh makhluk nu bakal lahir ke alam dunia dipuatkeun di tonggong Kangjeng Nabi Adam. Cek Gusti Allah turun maneh Adam ke balik deui ka dieu engke geus datang ka waktu nama balik deui ka kampung halaman ke. Woi, urang teh engke bakal baralik deui ka sorga. Ulah ka amin. Kaganggu tante. Masya Allah. Ngan dijanjikeun ku Gusti Allah sakumaha maneh Adam. Cicing di sorga teh bersih, ketika maneh teu bersih pan diusir ku aing ka dunia. Teu layak jelema nu teu bersih cicing di sorga. Anak incu maneh ge lamun hayang balik ke kampung halaman kudu bersih, teu beunang teu bersih. Iyalah urang kudu bisa ngebersihan awak supaya urang engke balik KTP urang asli Firdaus. Jadi engke aya di dieu ceplokan lurah kampung Firdaus. Si hade engke besi dicoret didinya, aya prak aya KTP kampung jahanam. Aduh, rada ngeri oge. Rada ngeri oge. Ieu mah nu ngaraji di dieu mah pastilah KTP Firdaus ya. Ye. Yes, ya, ya aya ge hiji dua meureun lah. Aduh, Inggris ya KTP lah ya besi. Bisa jadi dicoret aya di ditu kelurahan Jahanam. Pimpinanana eta malaikat Malik. Wow, aya di ditu mah pimpinanana Ridwan. Ngeunah seuri bae malaikat Ridwan. Datang ka kuari malaikat Ridwan mah senyum bae. Masya Allah, ayo malaikat Malik betul pernah senyum. Wah, galak. Kejam. Ya, itu bangsa penyiksaan mah algojo ge kan menyerik ngabunuh seuri. Itu pantas atuh. Ieu. Kangjeng Nabi Adam teh kuari geus aya di dunia, di bumi kapanggih jeung Siti Hawa. Terus ngalaksanakeun tawaf. Tidinya menta ka Gusti jang nyumponan kabutuh-kabutuh, di antara kabutuh nu pertama adalah jang nutupan aurat. Iyalah nu kamari dicaritakeun. Ya bani Adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha walibasut taqwa dzalika khair dzalika min ayatillahi la'allahum yadhakkarun. Ku Gusti Allah dibere khusus ka Kangjeng Nabi Adam, umumna jang umatna, supaya katingalina bagus, supaya kadeleuna saregep, ulah atod-atodan jeung mesemna kadeule. Ditutupan yuwari sawatikum warisa, endek anu tina pakaian biasa atau anu tina bulu. Tapi sing hade nu paling hebat mah walibasut taqwa zalika khair. Ngan kabelah dituna ditambahan deui sing hade, ya bani Adam la yaftinannakum syaitan. Ulah kagoda ku setan sakumaha bapa moyang aranjeun kabeh di alam sorga baheula di kampung halaman sorga teh kagoda ku setan, akhirna turun ke alam dunia. Eta pakaian nu sakitu indahna, nu sakitu luhurna, pakaian kebesaran surga tita dicoplokeun ku Gusti Allah, yanzi'u anhuma libasahuma, akhirna turun ke dunia liyuriyahuma sawatihima. Atuh sataranjang takuari Kangjeng Nabi Adam khususna geus dipersilakan untuk memakai pakaian menang hasil tina tatanen. Allah nurunkeun hujan, sanggeus hujan kemudian jaradi breng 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 breng, jara dari tina breng-brengan macem-macem, diantarana jadi kapas, diantarana jadi hewan. Tina kapas bakal dijadikan ieu pakaian-pakaian, tina hewan bakal dijadikan bangsa sutra-sutra jeung kitu pakaian bulu. Pake Adam, silakan, jang nutupan aurat. Dipakailah ku Kangjeng Nabi Adam rapi. Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa nu ditutupan teh kakaraknya ti bujal ka handap, ka luhur can ditutup, ti bujal ka dengkul sakit. Tuh Kangjeng Nabi Adam ti bujal ka di lamun Siti Hawa na make ti dieu kaluhur dikitukeun jeung nutupan pinarep. Pinarepna supaya ulah ajreg-ajregan. Lamun lempang kan nyana milu ancul-anculan. Ditutupan pinarep. Jadi ka dieu solendang, disolendang. Gitulah mimitina Kangjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teh. Terus tobat Kangjeng Nabi Adam, Siti Hawa terus-terusan tobat. Ya, akhirnya dengan doa Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terimalah tobat Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Tuluy-tuluyan ti zaman Kangjeng Nabi Adam ka Kangjeng Nabi Idris, ti zaman Kangjeng Nabi Idris ka Kangjeng Nabi Nuh. Tidinya turun temurun terus ke Kangjeng Nabi Hud, Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun, Kangjeng Nabi Zakaria, terus datang ke Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, datang ke Kangjeng Nabi terakhir ialah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dicuk-curuk ti luhurna terus kahandap hukum nu kuari urang mah kuari di zaman Kangjeng Nabi urang ieu ayatna ieu. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Ya bani Adam, wahai turunan Adam, nu kuari urang di zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu dihitung kuari teh nu ber-KTP teh jelema teh aya 6 miliar. Lamun jeung nu teu ber-KTP mah meureunnan bagi dua, lantaran di Cikupa mah loba anu teu boga KTP dibandingkeun jeung nu boga KTP. Encan di Belaraja, encan di Cisoka, anu rarapih mah jangan di Sukamantri doang. Rapihnya mah. Aku KTP na ge anu tilu anu opat. Sama penipuan meureun. Encan orok nu can baroga KTP. Jadi ieu di alam dunia teh lamun dihitung kabeh mah meureunanan aya lah sekitar bangsa 10 miliar jelema, 5 benua. Benua Asia, benua Amerika, benua Australia, benua Afrika, benua Eropa. 5 benua. Nu paling loba adalah benua Asia. Asia Tenggara, Asia Tengah, Asia Selatan. Wow, pohara di Asia. Ieu jelema teh lain lalagaan loba. Nu paling loba agamana adalah kafir, nu kadua adalah agama teh Islam. Kafir jeung Islam lobaan kafir. Kafir nu seluruhna, ya Kristen, ya Katolik, ya Protestan, ya Buddha, Konghucu dan lain sebagainya. Islam nomor kedua. Tetapi harismana tetep baik Islam. Kuari geus mulai ngadu. Kuari geus mulai ngadu ieu teh, saling menyudutkan. Di zaman Bush dan yang nyaritakan bahwa perang ini adalah perang salib. Tantangan berarti kan. Dilanjut ku hari Obama nyarita perang salib. Nu dianggap bakal piawai ternyata sarwana. Nyana nganyatakeun perang salib. Tetapi umat Islam na masih keneh encan nyaritakeun perang agama. Sebab naon di kotak-kotak di Indonesia teu nyebutkeun perang agama, Malaysia teu nyebutkeun perang agama. Mun keur perang di Palestina hanya orang Palestina nyaritakeun ini adalah perang agama. Mun keur perang di Irak hanya Irak nu nyaritakeun ini adalah perang agama. Lamun keur di kitu naon ngaranna di negara mana eta keur perang di dinya lah nyana nyaritakeun perang agama. Di luar eta tetep bae teu nyaritakeun perang agama. Suriah perang nyaritakeun perang agama. Obama geus nyaritakeun perang salib. Di luar eta teu menyatakeun perang agama. Geus ipis jasa berarti iman manusia-manusia anu beragama Islam geus ipis. Henteu saling membantu kudu nama kapan? Saling membantu kapan? Al mukmin lil mukmin kal bunyan yasuddu ba'duhu ba'don. Mukmin jeung mukminin teh lir teu beda jeung satu bangunan. Satu sama lain nu hiji menguatkan nu lain deui. Kumaha sih urang nyieun imah ti mimiti pondasi kemudian langsung naik tihang, tihang di jarumot. Oh, kunaon kana balok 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 balok. Terus ieu nu ieu nguatan jeung balok makin gede makin kuat. Terus rancanganna sampai ka wuwungan dan lain sebagainya. Ya sudu ba'duhu ba'don. Aya nu ngarempeak hiji ngaguling. Itu Kangjeng Nabi geus ngabayangkeun al mukmin lil mukmin kal bunyan. Mukmin dengan mukmin lain bae sakampung, lain bae sadesa, lain bae sanagara, mukmin lil mukmin dunia internasional berarti kal bunyan. Hubungan urang jeung urang Malaysia, hubungan urang jeung urang Thailand, hubungan urang jeung urang Cina, hubungan urang jeung Mesir, jeung Arab, wah bae ngahiji bagaikan bangunan geus dibayangkeun ku Kangjeng seperti eta. Kuari urang teu bisa kitu. Sebagian umat di Indonesia hayang ke Palestina, tahan geus di kotak-kotak, tidak boleh. Hayang ke Mesir teu meunang, hayang ke Suriah tidak boleh. Iyalah akibat geus berhasil kuari Kristen teh mengkotak-kotakan orang-orang Islam. Geus henteu daya teu upaya urang teh kuari diserang melalui politik. Kuari politik nu aya di Indonesia teu meunang sakahayang urang, dikendalikan ku nyana. Ekonomi teu meunang sakahayang urang, dikendalikan ku nyana. Budaya teu meunang sakahayang urang, ku nyana bakal dikendalikan. Setik-setik terus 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 kos kieu lah kuari buktina. Tayangan-tayangan kuari geus kos kararitu bae sadaekna urang. Informasi per detik per detik per detik per detik nyaho urang kos kararitu. Kerusakan kehancuran teh nyaho melalui informasi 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 HP, internet, Google dan lain sebagainya. Ye urang geus aya di zaman seperti kos kitu. Masya Allah. Iya ye. Turun ayat ieu sabab nuzul nama lantaran urang jahiliyah baheula teh di mana toap di Baitullah teh sataranjang teu make sahlai-helai acan lalaki, toapna ti beurang awewe toapna ti peuting. Eueuh nu make pakaian sahlai-helai acan nya nama bebeneran sataranjang teh sataranjang bae. Lamun ditanya kunaon eta toap make sataranjang, cek nyana kapan toap teh ngaleungitkeun dosa. Geus sakumaha dosa urang dileungitkeun, awak urang ge ulah make nanaon, geus we sataranjang, ucutan tina dosa, ucutan tina pakaian sataranjang. Teu kira-kira pan eta ibadah. Waduh, lamun urang kuari ka masjid sataranjang lalaki jeung awewe muantep. Betah asana berenang teh. Haji Pendi mah moal balik-balik di masjid bae. Kunaon atuh geus pokona mah lah, pokona bae pokona mah. Tuh ieu. Asal-asal kos. Kangjeng Nabi Adam ge nyuhunkeun ka Gusti Allah pan tadi teh yuwari sawatikum warisa jang nutupan aurat atuh kunaon ari kaum jahiliyah teh geus kaluar tina aturan-aturanana toat teh lalaki jeung awewe teh sataranjang sanajan beurang lalaki peuting awewe teh kan eta geus teu puguh aturan. Majar maneh cek manehanana ieu teh aturan ti Gusti Allah kos kieu teh kami teh moal daek toap, moal daek kami ibadah lamun teu make aturan ti Gusti Allah. La natupu pisyabi asaina asaina Allah pihak kami mah moal daek toap make pakaian-pakaian anu nyulayaan ka Gusti Allah nu dianggap maksiat ka Gusti Allah. Kulantaran kos kitu kami ngabersihan dosa sakumaha ngabersihan dosa supaya dosa ucutan kitu kene pakaian ge teu dipake ku kami mah. Ieu aturan Allah. Nang aturan Allah ti mana kos kitu? Tapi kos kitu bae teh hawa nafsu teh. Ya Allah, ya Rabb. Nu mantak Kangjeng Nabi diturunkeun ku Gusti Allah ka dunia, diangkat jadi rasul, jadi nabi, jangan rapih model kos kitu. Tuh. Tuh nu nyembah ka patung, tuh nu nyembah ka batu, tuh anu ngaku ibadah majar teh ti Gusti Allah tawaf sataranjang. Muhammad, benerkeun ku maneh. Tuh anu zina tanpa make akad-akadan nikah, tuh nu muamalah sakahayang manehanana henteu make aturan-aturan ilahi. Muhammad, benerkeun. Lain lalagan Kanjeng Nabi turun ke alam dunia titah ngelempeng-lempeng ke nu kos kararitu. Urang mah kuari urang neuleuh tagog urang Arab, neuleuh watak urang Arab, ngomong urang Arab, titah ngabenerkeun urang Arab. Wah, teu sanggup urang ngadenge omong na bae ge di pasar sakitu. Wah, luar biasa. Lamun geus ngomong kapan urang Arab mah dengekeun ku urang-urang Arab, haram, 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 teu jauh kaler kidul. Neuleuh tagog watak urang titah ngabenerkeun urang Arab, teu sanggup bae kajian kumaha ge. Boro-boro dakwah jangan dakwahan orang Mekah, boro-boro dakwah jangan dakwahan orang Arab, ya nggak dakwahan urang Bojong bae hese hese. Nggak dakwahan orang Cikupa, nggak dakwahan orang Sepatan, komo merono merono aku apa iku mau gue deh wis wateke wih gila iku mau wong. Aduh, cacalatona ge ora paham kita mah ge. Atuh iya. Merono-merono, merene-merene. Aduh, premen ya, waduh. Naon permen? Saya urang. Aja urang kita ngadawahan orang Cirebon. Kita ngadawahan tuh coba orang Banten anu sakitu bugalana. Ngomong pan kumaha aing ya dikadek dia ngaing. Ye. Pan orang ngomong kos kitu na kumaha eta. Barangan bae sia dikadek ku aing sia. Dia wah geus. Kita ngadawahan itu orang Garut pamongpek. Deh, luar biasa. Bangga. Haji urang kita ngadawahan itu tuh orang Madura. Wadah, ngomong nage pan kos kitu. Wah, di sana tanah Tohan, di sini tanah Tohan. Semuanya tanah Tohan. Udah, nggak boleh ada yang ngaku orang Madura eta. Ceknya nama di itu tanah Allah, di tanah aing. Ah, pokoknya mah ieu mah tanah Allah bae. Geus ulah silih ganggu aing mah cicing di dieu. Blon teh coba eta. Atunya nama main selek bae. Cicing bae di dieu. Tambah deui si elai. Eta ti tadi dakwahan baru bararangga jasa. Ngan ai sa Indonesia kene mah talorah urang untuk lah. Taruhlah untuk keneh ngadakwahan orang lembur urang, ngadakwahan orang Banten sakumaha nurut jeung teu nurut mah sabodo. Ngan masih keneh bisa ngadakwahan orang Cirebon, tapi lamun geus titah ngadakwahan orang Mekah anu kos kitu tah wawatekanana beuh pohara jasa. Nu matak Kangjeng Nabi diturunkeun henteu di Cikupa. Henteu di Cikupa lah, cek Gusti Allah Cikupa mah ipis, teu kudu Nabi Muhammad mah teu kudu. Cukup tah ku si Juned ge. Teu kudu tah mah. Teu diturunkeun di Cirebon, kecil Cirebon mah. Tapi diturunkeunana di Mekah. Beuh. Jelema nu radikal luar biasa. Tokoh anu sangat biadab Abu Jahal. Turunkeun di dinya. Beuh, Kangjeng Nabi ngahareupan Abu Jahal ngomongna ge urang geus teu kira-kira pan Abu Jahal. Ditambah ku Abu Lahab, ditambah ku Abu Sufyan, aya keneh masih abu-abu. Eta Kangjeng Nabi turun, tapi tenang wae Kangjeng Nabi. Ya Allah. Haye Muhammad, benerkeun tuh nu nyembah ka kayu. Muhammad, benerkeun tuh nu nyembah ka patung, benerkeun tuh nu nyembah ka batu, benerkeun tuh nu nyembah ka makhluk, benerkeun tuh nu nyembah ka dunia, benerkeun tuh nu nyembah ka jabatan, benerkeun tuh nu nyembah ka derajat, benerkeun tuh nu nyembah ka mangsa tetek banget. Hiji bejakeun Allah teh hiji. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Bejakeun. Dakwah Kangjeng Nabi. Ieu tah. Sapopoena, tuh Muhammad, deuleu ku maneh. Itu nyingsat. Awewe mah pake make pakaianna nyingsat, urang Arab teh baheula make pakaianna nyingsat. Lamun awewe teh kan saukur make ampok-ampok doang. Terus lalaki kitu keneh. Jadi narerted ka luhur. Kadeuleu pingpingna, bujal kadeuleu. Kos Mesir kan gitu tah. Wih, kadareuluan kabeh. Muhammad, bejakeun itu tuh, ulah kos kitu tuh. Make aturan-aturan. Muamalah na kitu keneh, ulah bangsa nu gagah jadi menang, nu kuat jadi dahsyat, nu lemah makin lemah. Ah, kuari aya aturan muamalah, bereskeun. Masya Allah, Kangjeng Nabi titah ngaberesan nu kos karari. Kuari mah nu patali heula kana pakean tah. Orang jahiliyah teh di mana-mana toaf teh sataranjang. Muhammad, benerkeun coba ge ieu ayatna. Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Hei turunan Adam, khudhu, cokot ku aranjeun, jieun ku aranjeun, pake ku aranjeun, zinatakum, pakaian-pakaian aranjeun kabeh. Zinah mah hiji hal nu dimaksud nama libas, berarti ieu teh majaz, majaz mursal min itlaqil hal. Nu diitlakkeun nama hal zinah tingkahna, tapi nu dimaksud nama libasna. Tuh, aya mah yasturu auratakum inda kulli masjidil, masjid makan tempat, tapi nu dimaksud mah ieu teh salat. Jadi min itlaqil mahal wa iratil hal, berarti kan majaz keneh bae, sarua jeung kieu bejakeun Muhammad ke umat anjeun turunan Adam ketika dek salat, dek toaf, khudzu zinatakum, pake pakaian nu sesuai jeung aturan. Ketika dek salat, tutupan aurat lalaki baina surah war rukbah, awewe mah sakabehna iwal kafain wal waj, wajah wal kafain. Bedakeun, bedakeun kitu tah. Ketika toaf sarua awewe teh ilal wajah wal kafain, lalaki baina surah war rukbah, sok tutupan. Urang dek salat kuari mah wajib nutupan aurat. Dalilna ieu dina Al-Qur'an, khudzu zinatakum inda kulli masjid. Tuh, jadi nyaho kapan dalilna kuari mah eta. Kok bisa jadi kos kitu teh? Pan khudzu teh fi'il amr kan, al amru ma idza utliqa insarafa lil wujub ila madalla dalil. Geus bahasa khuduna di dieu kudu dibongkar deui. Imam Syafi'i mah ngabongkar khudu teh kieu, Imam Malik mah ngabongkar khudu teh kitu. Urang mah geus tarima asak bae kuari mah. Nyaritakeun para imam-imam mah puyeng ngaji henteu, mondok henteu atuh. Deuk teu puyeng kumaha atuh. Aja saminggu sakali ge eta ge sesa. Atuh heuh, lamun henteu keur ngabesan jang ngabesan mah teu ngararaji bae tetep. Kitu ge sesa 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 na ge lumayan. Jang naon ngamahmur-mahmurkeun tukang uduk. Lumayan. Tah ieu khudzu zinatakum hese. Zinah na ge nu dimaksud kapan libas pake ketika urang dek salat. Itu ukuran nama baina surah warukbah, ulah kadele dengkul, ulah kadele bujal. Dengkul jeung bujal nama tamah lain aurat, ngan aurat moal katutupan lamun bujal jeung dengkul teu katutupan, sarua jeung malatimul wajib bihi fahuwa wajibun, kos jembatan. Aya nu disebut jembatan nama antara sisi ieu jeung sisi ieu, bobolong antara sisi ieu jeung sisi ieu, eta ngaranna jembatan. Ngan moal bisa nempel teh jembatan di bobolong lamun teu ngala ka dieu. Jadi kudu ngala ka dieu jang nempelkeun jembatan. Kitu ge urang nu disebut aurat mah ieu adalah ti bujal ka handap, ti dengkul ka luhur. Ai bujal jeung dengkul nama tu lain aurat, ngan eta samping eta baju neuk ditenden di mana lamun teu ditaekeun ka bujal. Tuh kasupkeun kana maletimul wajib bila bipo cak batur hese teh ngaji kos kitu eta. Geus lah ku hese mah mondok teu naon teh tuh. Mana kos kitu tah ngaji teh hese. Tuh geus ieu carita asakna khudzu zinatakum inda kulli masjid. Ketika dek salat pake eta teh lamun nu boga mah kan, lamun nu boga mah tambahan ku adab-adaban eta teh ngan sakadar jang kewajibanana hungkul ditambahan make kasunahanana adab-adaban. Mata Kangjeng Nabi malamun dek salat teh make jubahnya nama make komis nu rapi, di samping make baju gamis, di jerona make sirwal, make calana, sanggeus teh make calana, make jubah komis ngaranna. Kemudian Kangjeng Nabi mah make amamah udeng-udeng di dieu, di samping amamah ditambahan deui ku irtida di dieu, gagah keur mah kasep Kangjeng Nabi teh ditambahan ku adab-adaban anu luar biasa. Urang neuleuh Kangjeng Nabi seperti kitu, wah, Masya Allah, Entek cek Kangjeng Nabi malam ya tamam fahuwa syaitonun, sajelema nu teu make udang-udang eta adalah sarua jeung setan. Geus urang lamun hayang hese-hese teuing neuleuh setan ieu bae nu dihareup. Ngan sok aya nu salah kaprah jadi kiai teh. Kumaha ari deuk ceramah make udang-udang, ari arek ngariung make udang-udang, ari deuk salat kunaon make rinso. Kiai penceramah kos gitu. Nah, nu rapi adab-adaban tegep jadi orang kada sunnah tetep gitu. Adab Allahu Akbar. Kadeuleunna ge saregep. Padahal majang lalaki mau masalah make hiji samping doang ge. Samping dikaluhurkeun ka dirada dikaluhurkeun ka beuteung geus bae kahandap katutupan geus teu kudu make kaos, teu kudu make sorban, teu kudu make kopiah, jadi bae kos kitu. Salat kos kitu cenah ieu mah jadi imam sanajan jadi imam oh masalah. Oh masalah jadi sataranjang kaluhur oh masalah. Anggaplah di Cirebon lah. Kesultanan Cirebon. Oh masalah. Ngan teu boga adab. Geus make adab nu rapi. Malah kebelah dia nama diatur ku Kangjeng Nabi nu bagus mah hiji pakaianna namun aya manu putih. Nomor kadua na nu bersih, nu bersih kahiji, nomor kadua nu putih. Lamun eueuh nu putih nu polos. Lamun teu boga kakarak make nu aya gambar-gambaran kebeneran di dinyana make batik aya semar. Di sisina aya gareng aya cepot. Begitu orang salat di tukangan nyana atuh nu kabayang Asep Sunarya. Masya Allah, ulah tah, teu bagus pakai batik, batik batu mah paranti ka kantor, batik anu hajat, batik. Ieu salat mah nu naon ngaranna putih mun aya nu polos. Oh, rapi. Khudzu zinatakum inda kulli masjid. Nalika urang salat berarti make pakaian nutupan aurat wajibna tambahna sunnah. Jadi berarti di dieu teh lain bae sakadar nitah make jang nutupan aurat kulantaran di dieu ditambahan ku adab-adaban, ditambahan ku hadis Kangjeng Nabi ku ayana sakitu berarti urang disuprih titah nutupan aurat. Di samping nutupan aurat teh kudu ditambahan ku adab-adaban anu rapi. Nu mentak aya sahabat naros ka Kangjeng Rasul, cek eta sahabat teh, ya Rasulullah, atuh urang make jeung rapih-rapih sagala rupa lah sapira di alam dunia. Ja Gusti teh sok nyaritakeun kitu geus bae meureunana teh kudu rapi-rapi. Cek Kangjeng Nabi teh innallaha jamilun yuhibbul jamal. Sanjana Gusti Allah teh maha elok, maha bagus, yuhibbul jamal, resep kanu elok-elok jeung resep kanu jamal-jamal. Disupri urang teh Kangjeng Nabi biasa sok ngaca. Abeh rapi kadeleuna ngan ngacana ulah mohokeun bersyukur ka Gusti Allah. Kena cilaka ngaca teh jang bersyukur urang dek Jumat sing hade kumis besing ke di dieu aya keneh tulang lah. Pan bahaya. Bahaya karena mun aya tulangnya na ungas ingus bae cek nya teh bau asin amat, bau asin amat. Orang tulang pan di dieu. Tah sarua jeung jawara teh ya. Jawara anu sok galak teh ajunya na dahar barang dahar sorangan bae jaker ngambek meureunanan. Tidinya teh jada jeung tembang ai prak teh tulang tembang di dieu nyelap dina kumis, kumis pan sok gede tai sakieu. Jawara tuh ngaranna ge. Kur ngambek bae. Begitu dek nginum nyana lek ah, anjir buah dibualangkeun deui. Nyokot di gelas, anjir deui. Buah kena geus 12. Kakaraknya na ngomong ka pamajikanna sia goblok. Teu bisa kukumbah kukumbah acan. Belas buah anjir kabeh. Kak, ngaca kak, ngaca ngaca. Coba jangan ke gelasan bersih ka dieu. Kak, ngaca. Emang kunaon? Eta tulang di kumis. Hah? Di kumis, heeh. Jadi jahe. Batak ge lamun deuk salat Jumat ieu kacaan heula daung. Beusi aya anu nempel di kumis. Engke pan bodoh hanas aing marah cenah geus beak salosin teh gelas. Nu mantak ge ka atuh. Penyakit dibawa ku sorangan tuh. Masarua bae jeung tukang bas neangan potlot. Bus kakaler ka kidul kakaler ka kidul. Bus hese jasa. Horenganan diteundeun di biwi tolol tah tukang bas. Biasana kan di dieu ye. Biasana ye di kopeahnya na teh ya. Kan ngeunaheun diasupeun ieu mah eta mah henteu diteundeun di biwir. Jadi nyono neangan ka dieu ka ditu neangan ka dieu ka ditu. Mana cek ieu ka mana? Geus mamarahan bae rimas geus dibalang-balangkeun. Cak babaturan neangan naon? Tatlot aya teh di biwir. Jahe. Geus teu bareres. Aya anu pohoan kos itu, aya anu poho tambah. Aya jelema namu sanggeusna namu beres terus nyana pamit. Sanggeusna pamit pan ngaroko ye. Ngaroko itu lah di asbak kadinya terarasaan nyana. Parenganan dikadiekeun. Aju nyana kan ieu nya ke sepatu. Beres pakai sepatu, rokok nu di asbak teh dicokot dia punya. Jadi dua. Tinggal lu boga imah bae bos, tolol-tolol ting jadi tamu. Karok-karok aing dibawa cek cenah. Aduh, ampun. Jelema limperan teh kos gitu. Nah, iya ngaca biasa nu rapi. Sok dek kumaha ge bersyukur ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dek Imam Syafi'i lamun dek Jumat, lamun dek ngajar make bajuna hiji di jero, kadua komis, katilu jubah, tilu langkep. Itu keneh make amamah, make sorban, make irtida. Jadi gagah kadeleuna teh dek mutus hukum teh. Dalilna ieu kana khudzu zinatakum inda kulli masjid. Nah, gitulah di samping khusus nutupan aurat secara wajib, tambahan adab-adabanana. Dalilna ieu. Malamun nu teu boga, lamun nu teu boga mah saaya-aya bae. Kabeneran teu boga sama sekali ieu mah. Teu boga sataranjang eueuh masalah. Salat sataranjang. Ngan ulah berjamaah. Sorangan. Salat teh sorangan di kamar. Allahu akbar. Sorangan. Antara sataranjang ieu masalah teu boga. Jadi lain berarti teu boga jang nutupan aurat eureun salat teu boga, teu bisa tetep bae salat. Boga orang pakaian pake, teu boga sebogana. Teu boga sama sekali samping teu boga calana teu boga sataranjang. Bogana ngan seukur ampok-ampok dong make ampok-ampok bae geus beres. Allah. Di zaman Kangjeng Nabi ngan seukur aya samping hiji doang. Dipakailah ku lalaki berjamaah jeung Kangjeng Nabi. Bahkan sok ditalikeun ka dieu ka luhur kos urang keur leutik da. Tapi gak ada tadi ke gitu. Nah, sebab urang Arab mah yang praktis bae maksudna abeh henteu ieu jadi teu make celana teu make naon ieu bae samping ka dieu. Hek. Geus, awewe kan salat tadi tukang. Gitu kan. Begitu ruku kan awewe kararieu. Kararangga. Kangjeng Nabi mah pan aya panonna pan di tukang dihareup Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi mah nu di dieu aya panon di tukang ge aya panonan ngan nu di dieu teu kaciri ku urang henteu katingali padahal aya panonan nu matak Kangjeng Nabi mah ningali di tukang bi khalfihi kama miruyatin sabatat wala yura asbaulin. Jadi tukang Kangjeng Nabi mah sarua jeung hareup bi khalfihi ka amamin sarua jeung hareup. Lamun dibuktikan aya panonan Kangjeng Nabi di dieu nu matak aya nu macem-macem di tukang teh katingali. Nah, begitu Kangjeng Nabi salat berjamaah jeung para sahabat awewe di tukang. Bas ruku kan mingsat. Awewe kana dieu. Kok mah sujud tak sujud ka deuleu. Jadi awewe teh betah di tukang lantaran ya eta lah neuleuh bubuahan. Kanjeng Nabi pada salat langsung teu wiridan deui, langsung ceramah. Para jamaah sadayana, lantaran memang kaayaan urang darurat kuari urusan pakaian, maka berjamaah mah dilanjut, cuman wayahna ulah waka hudang awewe lamun lalaki can nangtung, cek Kangjeng. Ke lamun lalaki geus nangtung kakarak awewe hudang. Kitu keneh engke tina sujud, ulah waka awewe hudang lamun lalaki can nangtung. Eta awewe sing taroel kabeh. Apa baturanana? Kanyawanya. Urang kanyawanya. Sing kalemes kabeh. Ari sing ka Kangjeng Nabi teh berarti kanyahoan cenah urang ieu. Sing eta beh sing harareos. Kanyahoan cenah urang. Kanyahoan Kangjeng Nabi seuri. Emang teh kanyahoan kanyahoan bae ku kanjeng. Boro-boro baheula. Aya keneh Kangjeng Nabi sanajan urang kuari ge, sanajan urang kuari maca sholawat. Pan eta hiji sholawat teh hiber ka Kangjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalam. Abdi sholawat ti saha? Ti Mang Anu. Urang mana? Urang anu. Cak Kangjeng Nabi kok bau ka ambeuna ye. Oh ieu mah sholawat pendopo hampura. Oh paingan ieu mah. Aya bau-bau bangsa pemerintahan kan ieu mah sholawat. Bau. Waalaikum, waalaikumsalam. Ieu saha? Sholawat ti saha? Abdi ti Kiai Anu. Ieu mah rada seungit ti rada rada. Oh nanya ieu mah sholawat ti loka pendopo nya, oh paingan. Beja. Assalamualaikum salam. Sholawat ti saha? Wih, emang seungit amat ke cak Kangjeng Nabi. Kula ka ditu ka kawayangan Kangjeng Nabi. Nah, neuleuh. Emang kumaha gitu. Jih, nu bantak kudu dibersihan eta sholawat teh. Ulah sambarangan. Ulah sambarang. Assalamualaikum. Horeng di jero mah hayang berkat. Atuh Kangjeng Nabi ye siap. Waduh, sambarangan sia salam-salam ka aing sia hate teu beres. Mantap ge nu rapi urang dihadiran ku Kangjeng Nabi, cacakan baheula, cacakan kuari atuh komo baheula. Kakalayangan Kangjeng Nabi teh ningali nu keur assalamualaikum zainal anbiya, assalamualaikum asal azkiya. Emang henteu laporan ka Kangjeng teu lapor. Di dele nu mantak kaju masyarakat arembungeun di dinya. Kunaon? Berarti kan henteu sinergis. Teu bagus ka ambeunna ku Kangjeng Nabi. Urang muludan kan embong lah, sangheuk aing muludan ka nyana. Emang kunaon? Henteu lah embung, dibawa bawa ta embung bae. Sebab nu mingpina nu ngayakeunana henteu lillahi ta'ala. Kaambe ku Kangjeng Nabina bau, Kangjeng Nabina henteu ridho, geus teu mawaan, malaikat ngaulah-ulah, ulah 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 ulah. Waduh, jeung berkat 2000 nu datang 200. Leg-leg geus ya berkat tah. Kaambe na lain deui. Oh, emang kumaha gitu. Ulah sembarangan kudu dibersihan. Urang maca sholawat nu rapi teu kudu gancang-gancang. Nu aplen tapi nu mantep. Kangjeng Nabi kan neuleuh. Oh, ja ieu horenganan sholawat nu salam ka aing teh. Kadeuleuh tengah peuting. Oh, bener. Et et penundutan euy. Cek Kangjeng Nabi teh. Waduh teu kuateun cek Kangjeng. Waduh juga goler kieu cek Kangjeng Nabi. Oh, budak balik deui ka Madinah lah cek Kangjeng. Balik deui diantepkeun molor di dinya. Allah karim. Urang lamun nyaritakeun tentang ibadahnya. Urang mah kan kakarak datang ka babacaan teu boga pikiran ku kumaha. Bahkan paling ge paling urang mah ye babacaan dihartikeun. Ye susah kitu. Encan boga rasa. Kapan lamun geus boga rasa mah bakal napinuh ku adab jeung isin. Sebab naon? Urang keur carita Kangjeng Nabi dihadiran ku Kangjeng Nabi isin karena mun urang salah. Belah dituna urang tea kapan dihadiran ku Gusti Allah. Cak Gusti Allah wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Kaula leuwih deket ka anjeun hei manusa tibatan urat genggerong. Aing teh deket jasa ka sia atuh sia sing hade sia teh keur bareng jeung aing. Deket aing ka sia, ilmu aing ka sia, nyaho aing ka sia, sia teh keur dibarengan ku aing. Nu mantak tah lamun geus boga rasa urang babarengan jeung Allah isin salat. Ketungguan nya salat teh. Allah. Ih cakal si salat ka saya. Geus beres likum likum. Cepet amat salat. Wah, aing tapis jemping-jemping gitu. Sakjana mah enduro meureun. Masya Allah, teh teu boga kaisi cek Allah deuk ka mana teh sih? Ya Allah, tapi lamun boga rasa isin ka Gusti Allah dideleukeun, dikanyahokeun, nu marentahna Allah, nu nitahna Allah, akur teh jeung aturan Allah, isin amat. Ye nangtungna kieu akur teh jeung aturan Allah, ruku aing akur teh jeung aturan Allah, boga rasa aing teh deket jeung Allah, dideleukeun ku Allah, sok sieun salah, makin ka ditu makin adab, makin inggis, makin rempan tuh kan. Makin sieun ka Gusti Allah atuh Allah na deket, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Nu leuwih deket ti aing geus teu kudu mikiran nanaon ja aing. Sia deuk ka makhluk, makhluk ge nangieun aing cek Gusti Allah. Sia minta tulung ka makhluk, deuk naon minta tulung ka makhluk, jeung nu leuwih deket mah aing. Itu genang aing ngagerakeun atuh balik ka aing. Geus we ka Gusti Allah. Tah, urang lamun salat ti peuting Allahu Akbar. Aya sieun ka kuntilanak, kunaon sieun ka kuntilanak cek Gusti Allah. Kuntilanak teh makhluk aing ngagoda sia. Sia digoda, kuat henteu pan sia mah keur jeung aing. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim cek Gusti Allah. Kuntilanak hiber. Ayo baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aing ge bisa. Sial kuntilanak nang-tangan goblok jasa. Orang teu husu urang dah, teu asup ka hate tah mah kos kitu mah. Tapi lamun nu boga rasa jeung Gusti Allah sieun kabeh. Malah nang tangan, hey kunti rombongan ka dieu sia. Rombongan ka dieu ulah sok sosoranganan. Bawa bapak kolot sia, aki sia, incu sia, hayo ka dieu, aing sakalian paeh di dieu ye. Heueuh kasieun lamun geus urang boga rasa wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, aing teh kapan leuwih deukeut ka sia. Jadi sia teh jeung aing atuh geus eueuh kumaha. Masya Allah. Tah urang mah kakarak ge datang ka kitu babacaan adab dipaksa melalui syariat can boga rasa, lamun geus boga rasa lain deui. Lain deui ke ibadah lagi. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wallahu alamu bimara dibejakeun Muhammad wa kulu sok dalahar maraneh kabeh wasrabu sok ngararinum maraneh kabeh masitum sakahayang anjeun. Sakumaha nu geus diatur ieu dahareun anu halal inuman anu halal sok dahar nu halal nginum nu halal wala tusrifu cuman ulah leleuwih lantaran innahu la yuhibbul musrifin sanyana Gusti Allah mah teu resepeun kanu leleuwih. Dititah lamun tadi khudzu zinatakum khudzu fil amr maedakeun kana wajib jang nutupan aurat kabla dituna mah sunah adab-adaban tapi di dieu mah kulu wasrabu aya amr amrna teh di dieu mamar lil ibahah sakadar menang doang eta ngabedakeun antara nu tadi khudzu zinatakum inda kulli masjid amr jeung ieu wa kulu wasrabu wala tusrifu amr amr kene tapi penggunaan amrna lain deui nu itu wajib nu ieu mangan ibahah tah jangan lempengkeunana kumaha eta nu hese tuh pasti hese mondok teu ngaji teu teh hese kumaha tuh jangan ngadengekeun ge gadengeun riweuh eta tah dibongkar nu kos karetu Masya Allah. Sedangkan kapan di dieu teh aya huruf atap di dituna khudzu zinatakum inda kulli masjid kadila aya huruf atap wa kulu wasyrabu wa la tusrifu eta huruf atap teh huruf penghubung antara kalimah nu ieu jeung kalimah nu itu dihubungkeun ku huruf atap ngaranna huruf atap penghubung eta teh aya nu mutlakil jami dan lain sebagainya. Kok bisa jadi beda? Nu tadi mah kapan jadi wajib, nu ieu mah kok jadi ibahah? Ieu lah nu koleng. Masya Allah. Dia kuna tuh kumaha teh? Geus eta kudu ibahah hese. Puyeng nama kos itu mah. Eta mah kudu nurun-nurunkeun kitab janggotan. Emang aya kitab janggotan? Nu jelema make janggotan tuh kitab deui sarua. Hese. Ya keur cerita hese ngaji bela. Sik, silahkan dahar, hei, silahkan nginum sakahayang anjeun asal halal. Jadi dititah, dititah dahar jeung nginum teh dititah ku Gusti Allah. Lantaran memang geus jadi adat kekuatan manusia teh ku Gusti Allah geus dibagi-bagi. Aya nu kekuatan dahar jeung nginumna teh kuat samingguan, sakali dahar saminggu. Aya nu kuat 5 poe, sakali dahar 5 poe. Aya nu kuat 3 poe, sakali dahar 3 poe. Aya nu kuat sapoe sapetingan, sakali dahar. Aya nu kuat sakali dahar 6 jam. 6 jam kudu dahar deui. 6 jam kudu dahar deui. Jadi sapoe sapeting 4 kali dahar. Ulah disengsarikan ulah. Nu kuat nang Allah, nu teu kuat nang Allah. Tinggal urang kembali ke diri urang, ai aing sapoe sabaraha kali daharna nya. Balik ke diri urang. Oh, ai aing mah kumaha manggihna bae ja. Manggih isuk-isuk uduk sikat. Berang saeutik aya sangu sikat deui. Aya deui nu mau berkat sikat deui. Aya deui nu ngariung kasorekeun sikat deui. Aya deui anak mawakeun sikat. Tah mah teu dahar burung. Kulu wasrobu. Jadi ulah nyeungseurikeun ka nu sok dahar. Loba dahar lantaran di dieu ge dijelaskeun wa kulu wasrobu. Nu ulah sote wala tusrifu, ulah leleuwihi. Berbagai ulama nyaritakeun tentang wala tusrifu. Artina ulah leleuwih teh hiji leuwih teuing datang ka kamangkaraan. Cara Raja Namrud. Raja Namrud dahar kudu ngeunah bae. Beres dahar, wow, nyana susurian, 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 ke nyana ka WC dicolok deui. Ah, bololok. Utah ke istirahat sakedeung dahar deui. Wow, geus susurian, susurian, susurian ke meunang bangsa saparapat jam 20 menit colok deui. Jadi hayang dahar bae blon eta. Pangeran Raja Namrud teh jadi ngaku pangeran. Nah, kos kitulah Raja Namrud. Ieu israf ngaran. Atawa israf teh hukum mastahaita ngadahar sakumaha kahayang urang, ieu hayang caplok, ieu hayang caplok, ieu hayang caplok. Hat, aya seubeuh nama seubeuh ngan sakumaha kahayang diturutkeun eta ge israf. Sarua bae. Kuduna kumaha? Sederhana. Bagi tilu cek Kangjeng Nabi di awak urang. Kokosong beuteung teh bagi tilu, sasulus jang dahar, sasulu seperti lu deui jang cai, seperti lu deui jang napas. Tah lamun urang bisa kos kitu, awak teger bae, awak sehat bae. Bagi tilu ye awak ieu, ye beuteung seperti lu jang dahar, seperti lu jang cai, seperti lu kosongkeun. Urang mah eueuh kok kosong datang ka ah. Eta kadi malah mah dahar teh baru budak turun heula digejlug usak kumaha karunggoni. Bae leuwih teh eta mah. Kulu wasyrabu wa la tusrifu. Lamun urang nyaritakeun sejarah Syekh Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Hasanuddin teh manehanana ieu 3 bulan sakali daharna. Pertama datang ka Banten sabulan sakali, pamajikanna saminggu sakali daharna. Eta nyana nyindiran ka pamajikan deuk iraha ibadahna sia mah atuh saminggu sakali dahar bae deuk iraha ibadahna eta saminggu sakali ge masih disindiran keneh bae. Ambo atuh pamajikan urang mah teu bisa ngomong ku kumaha. Eueuh ibadahan ngan dahar malulu. Saminggu sakali disindiran. Mikir pamajikanana, naiklah sebulan sekali. Kulantaran naik sebulan sekali, Maulana Hasanuddin 3 bulan sekali. Masya Allah kari. Nyindiran deui. Dikira ibadahna teh sih sebulan sekali make dahar. Oh, cek pamajikanana kumaha ieu. Oh, hara ujung-ujungna Syekh Maulana Hasanuddin mah 6 bulan sakali daharna. Turutan ku sia jengker sia. Ulah saturut-turut dah. Lamun aya hiji waliullah, lamun aya hiji jelema suluk, lamun aya hiji jelema ndek ibadah ka Gusti Allah 5 poe nya can dahar, kebenaran geus 5 poe can dahar, nya ngomong, "Aduh, beuteung lapar amat." 5 poe teu dahar nyaritakeun beuteung lapar. Eta teh cak guruna, sia ulah ibadah suluk di pasar sia cicing. 5 poe sia ngarasa lapar, ulah suluk sia cicing di pasar, dahar bae sia. Eta 5 poe ge teu meunang nyebut lapar, jelema deuk jadi wali mah teu meunang. Teu meunang. Geus bae. Urang mah pan lain 5 poe. Urang mah lain 5 poe. Isuk-isuk ngaji ngadaruduk 2 piring jeung endog 5 sagegede. Pohara kan? Eureun ngaji geus kieu deui bae. Padahal sih lapar aing. 5 poe jelema ibadah ka Allah 5 poe nyebut lapar. Gas, ulah diteruskeun sia ibadah cak guruna. Ulah diteruskeun cicing di pasar dagang sia kos kitu mah. Masya Allah. Gusti Allah karim. Sidina Umar nyekelan beuteung kieu. 2 poe can dahar. Kabeneran kapanggih jeung Sidina Abu Bakar Siddiq. Sidina Abu Bakar Siddiq nanya ka Sidina Umar, aya naon? Minta tulung cek kunaon? Ieu beuteung geus diganjel cenah ku batu. Emang kunaon? 2 poe teu dahar. Kula masih 3 poe. Oh. Geus 3 poe, 3 poe kunaon? Iya tuh. Itu izin Sidina Umar kieu we. Minta tulah cek teh. Geus 3 poe mah. Geus pararias. Kapanggih jeung Sidina Ali. Ali, sugan aya dahar. Kitu kunaon? Teu tuh diganjel ku batu. Sabaraha poe eta? Umar 2, ieu 3. Kula geus 4. Poe. Geus atuh cek. Urang bebeja ka Kangjeng sugan di Kangjeng mah aya. Ayo. Datang ka Kangjeng seuri bae Kangjeng geus dibukakeun ku Kangjeng batu di dieu tah. Batu kula geus saminggu teu dahar cek Kangjeng mah. Geus baralik bae sia. Masya Allah karim. Kos lalagaan tapi memang kos gitulah perjalanan ahli Allah. Gusti Allah nu agung. Ai urang mah pan lain kitu urang mah. Sia gede amat beuteung, ustaz dahar alhamdulillah ya rabbil alamin. Eta di kantong ieu ge bekel. Alhamdulillah aya bebekalan di dieu. Naon? Atuh lontong aya, roti aya, bacang aya. Masya Allah, wahara amat. Ai itu tuh tas itu ge sarua. Itu mah bangsa roti-roti kering. Ah, budak sabulaneun moal seep. Batur mah 2, 3, 4 saminggu Kangjeng Nabi teu dahar, ari ieu mah bebekalan jang saminggueun ge liwat. Pan jauh jasa tah urang jeung nyana, ai hayang ka sorgana mah akur. Perjalanan anu jauh. Aduh Gusti Allah sakararisi, sakararisi. Lamun nyaritakeun tentang para wali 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 wali, aya anu sabulan teu dahar, setengah bulan teu dahar, saminggu teu dahar, geus lumrah nu sampai sapeuting mah teu dahar teh, lumrah jasa tah mah. Tapi Sufyan Sauri mah Tuan Syekh Abdul Qadir nyaritakeun dina kitu Fathur Rabbani, nya nama daharna gembul. Sufyan Sauri mah gembul nya nama daharna. Malah lamun aya tamu mah kumaha dahar dahar dahar, wah gembul jasa. Beurang dahar ke sore dahar deui. Tapi ketika salatna ibadahna eueuh nu tanding. Mun geus salat salat bae ceurik terus-terusan. Salat ceurik eureun subuh. Kitu bae eta mah daharna gembul beurangna, isuk dahar beurang dahar, sore dahar deui. Tapi lamun geus salat, salat ceurik, salat ceurik, salat. Tetep cek Tuan Syekh Abdul Qadir ulah dituturkeun daharna ku sia. Nu ngaran Sufyan Sauri mah tah tuturkeun ibadahna ku sia. Ai daharna ku sia katuturkeun. Ai salat henteu. Aja urang mah pan babagi atuh dahar-daharna katuturkeun kiai itu. Siapa? Odo. Urang nu babarina bae. Nu babarina bae nuturkeun teh. Kasimpulanna nama nu jelas mah urang ulah ujub, Urang ulah suuzon ka batur. Endek dahar bae, endek biasa bae, endek eta mah urusanana urusan kebiasaan. Nu penting ibadah ta'alluqna qalbu ka Gusti Allah. Nah, nu mantak aya kiai teu naek-naek. Lantaran ka batur sudah ibadah di mana dahar malulu nyana seban lantaran puasa bae aing geus 12 tahun puasa bae cek nyana. Dahar aing masa comot. Mana bisa jelema dahar bae bisa ka Allah. Ujub moal naek-naek. Moal naek-naek. Tak urang asa ka asa ngeunah kos kieu urang beuki dahar pan. Asa kahatean gitu maksudna. Emang sia mah tolol ieu sebenarnya mah. Itu geus dibabagi. Nah, kulu silahkan dahar nu halal, wasyrabu silahkan nginum nu halal, masyitum sakahayang anjeun, cuman wala tusrifu ulah israf ulah leleuwihi. Nu mantak cek Kangjeng Nabi iyyakum wal batnah minat ta'am syarab. Sing hade maneh ulah seubeuh teuing dahar, ulah seubeuh teuing nginum cek Kangjeng Nabi. Fa innaha mufsidatun lil jasad, murisatun lis saqam, muksiratun anis shalah. Lantaran seubeuh dahar seubeuh nginum ngarusak kana jasad, ngawaris kana gering, jeung mumul kana salat. Coba ge urang tas magrib dahar subuh, jasa subuh nginum subuh, jasa haju ngadenge sora azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Aduh kieu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rokok ditenden di asma. Asyhadu an la ilaha illallah. Teu nyaho tah ka la ilaha illallah. Ngan datang ka asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Heuh, beureum murah. Eta teh nyaho la ilaha illallah. Pamajikanna mah pajar Ki Haji salat bae ka masjid. Beres dia sepi pan eueuh tok trak tok trok. Aing geus beres teh ka haji. Sugan teh ka masjid. Orenganan ambo rokok kena samping. Kabolong. Ki Haji oplok. Diudangkeun ka haji haji udang. Beak ke samping tak rokok. Ye, emang geus adzan, lain geus adzan dia jam jam sabaraha. Emang teu ka masjid? Ji, adzan geusan. Aya adzan geusan. Teu nyaho, eta sebeuting dahar sebeuting nginum. Atawa teu dahar teu nginum sarua. Allahu akbar, Allahu akbar, teu dahar teu nginum lapar. Sarua es bae deui. Asyhadu an la ilaha illallah. Jadi urang mah lapar teuing hees. Sebeuting molor. Oh bener nah. Oh bener nah. Tadu manteke iya kumal badda minat ta'am masyarakat ulah sebeuting, sebedahar sebeuting ngarusak kana jasad, ngawaris kana gering. Eta teh jasad teh rusak, gering akibat tidak makanan. Komo ayeuna makanan kimia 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 mah. Jeung mawa kesel, mawa mumul kana salat. Mantak wa alaikum bil qasdi fihi ma. Maneh kudu sedengan cek Kangjeng Nabi dahar jeung nginum teh fa innahu aslahu lil jasad. Sedengan teh ieu ngabereseun kana awak wa abadu minas salaf jeung ngajauhan tina leleuwihi wa annallaha ta'ala la yabghudul habras sabil. Allah pang bendu-bendueunana ka kiai nu lintuh. Cek kiai sia. Atuh di dina kos kieu atuh kumaha atuh? Wa innallaha la yabghudul habras sabil. Sanyana Allah bendueun jasa ka ustad ka kiai nu awakna lintuh ku dahareun maksudna. Loba dahar. Bendueun Allah. Cecak-cecak nyana jadi kiai, loba dahar komo mun teu jadi kiai asana ieu mah ye. Boga restoran masalah. Wa annar rajula la yahlaka hatta yusrama syahwatu an dini. Sanyana hiji jelema bisa ngarusak, bisa rusak dirina lantaran nyana syahwatna ieu ngelehkeun kana agamana. Nah, dibere ilmu, dititipan ilmu, tapi pikiranana kana dahar bae kurang kana agama. Tapi lamun kieu mah dahar aing nginum aing jang negeran agama. Aing mah dek dahar dek namateun Al-Qur'an, aing dek dahar dek inum dek salat aing 100 rakaat tengah peuting pokona mah. Aing dek dahar dek inum nu seubeuh jang mutolaah. Eta mah masalah kos kitu mah. Oh masalah. Ieu mah lain pan asal dahar seubeuh nginum seubeuh haju bae. Sakumaha kotok dek endogan plok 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 plok. Kul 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 dingeunah-ngeunah pananggalna gitu. Geus teu nyaho inget bumi alam. Ieu dahar. Aya carita dina kitab Ajaib karangan Imam Karmani. Aya dokter Nasrani, tabib Nasrani nanya ke Ali bin Husain bin Waqid. Ya Ali, laisa fi kitabikum min ilmi tib syai'un. Kitab anjeun mah kitab Al-Qur'an euweuh nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran sakmet ge euweuh. Beda jeung di kitab kami Injil. Dina Injil diterangkeun wal ilmu ilmani ilmul abdan wa ilmul adyan. Ilmu dua, aya ilmu patali jeung awak, ilmu kedokteran, aya ilmu patali jeung agama, syariat. Injil mah tampil dengan prima. Ku kami setelah diteliti di Al-Qur'an, laisa fi kitabikum min ilmi tib. Euweuh nu patali jeung ilmu kedokteran. Lamun nanya ka urang, urang heuheuhan. Tapi kulantaran nu ditanyana cucu Kangjeng Nabi Ali bin Husain bin Waqid. Begala lahu, sambarangan. Qad jama'a Allahu ta'ala tiba kullaha fi nisfi ayatin min kitabih. Allah geus kumpulkeun ilmu kedokteran, seluruh ilmu kedokteran. Teu kudu loba-loba dina Al-Qur'an, sapotong ayat. Dengan sepotong ayat seluruh ilmu kedokteran tercakup. Injil mah kudu babarabayan, iyolah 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 iyolah, loba teuing, hese nalarna. Al-Qur'an setengah ayat seluruh ilmu kedokteran aya. Wih. Sok dokter parah amat sih. Ye, Quran mah tampil dengan prima, teu kudu ayat-ayatan cara Injil, sapotong ayat. Gue cek tabib Nasrani, cek dokter Wamahia, coba mana ayatna? Baca kunyana. Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sok dalahar maraneh kabeh untuk menjadikan kekuatan awak, lain ilmu kedokteran sinaon. Wasyrabu, inum kumaneh minuman-minuman anu halal, tapi wala tusrifu, ulah loba teuing, lantaran lamun loba teuing cek ilmu kedokteran ieu teh bakal nutupan karena pernapasan. Nah, nu mantak kudu disedengan bae, dahar seperti lu, minum seperti lu, ieu lolongkrang seperti lu. Lamun kos kitu nuturkeun Al-Qur'an, seluruh manusia di alam dunia bakal sehat. Kurang kumaha ilmu kedokteran? Wih, jahe jagian teh. Ulah main-main dengan Al-Quran mah. Masya Allah. Cek eta dokter Nasrani, wala yusiu min rasulikum syai'un fitib. Ternyata teu nyaritakeun tentang awak patali jeung ilmu kedokteran. Mana nu nyaritakeun tentang ilmu kedokteran? Eta mangan patali jeung dahareun patali jeung inumeun, euweuh nu nyaritakeun tentang patali ilmu kedokteran. Hehe. Cek Ali bin Husain, qad jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atiba fil asir bi alfadin sirah, dengan bahasa nu saeutik dicokot tina kulu wasyrabu wala tusrifu, timbullah ucapan Kangjeng Nabi. Wa ma naon ucapan Kangjeng Nabi? Cek Kangjeng Nabi, al maidah baitud da wal himyah rasul kulli da'in wa atikula badanin ma'waddah. Cukup dengan sakitu, itulah ilmu kedokteran, menang nyokot tina kulu wasyrabu wala tusrifu. Artinya kumaha cenah eta? Menang ngaji dong. Wah, payah teh dokter. Al maidah baitud da. Kadut, ieu kadut beuteung tempat penyakit. Wal himyah ra'su kulli dawain. Pantang ieu adalah sumber daripada obat. Wa atikula badanin, bere ku maneh awak ma awat tahu. Naon nu geus kabiasaan ka awak ngeunahna mana silakan. Etalah jang ukuran kesehatan. Lantaran awak manusia dibagi ku Gusti Allah beda-beda. Darahna aya darah A, aya darah B, aya darah O, aya darah OTM, macam-macam. Liwat teuing teh mah ilmu kedokteran. Beda-beda kekuatan, kadar berpikirna lain-lain, kadar awakna lain-lain, suhuna beda-beda. Aya nu akur di tempat panas, aya nu akur di tempat dingin, aya nu akur di tempat sedang. Jelema aya nu betah dina daerah tropis, aya nu betah di daerah panas, aya nu betah di daerah dingin. Sakumaha hewan, onta hayangna di nu panas bae. Ketika dibawa ka nu tiis, nyana ngomong, "Tidak betah saya." Mantak onta nu aya di Bogor, nu aya di Taman Safari, eta teh kekuatanna paling 6 bulan dibawa deui ka Arab, ganti deui. Nyana geus ngomong bae, "Waduh, teu betah," cak nyana. Balikeun deui kula ka Arab. Teu betah nyana, lintuh dibawa ti ditu ti Arab ka dieu. Wah, ditonton kurang Indonesia gede amat, gede amat, gede amat, 6 bulan kuru. Bawa deui. Aya numbungan jasa di nagri anu tiris hayang dinu panas bae model onta. Aya nu hayang dinu tiis bae dibawa ka nu panas mun kebo. Pernah pan kebo dibawa ke Mekah ka ditu, atuh jajaretean. Aduh, cek nyana, ujang gupak aing. Aduh. Teu betah moal manggih kebo di Mekah kajian kumaha ge moal manggih. Eueuh jang gupak cek nyana aing. Wah, hese jasa. Teu betah nyana mah, betahna di Cikupa. Lo jang gupak lo bacak nyana di Cikupa di Bojong eta eta. Tah manusia ge sarua jeung hewan. Ku ayana sakitu kieu ku ari mah. Dahar ulah loba teuing lantaran ieu kadut baitudda. Coba kuari pantangan. Naon anu henteu akur jeung diri sorangan urang boga rarasaan. Eta mah pokona kembalikan ke awak masing-masing, ati kula badanin ma awak tah. Sakumaha awak sorangan nu ngarasakeun. Dokter mah hanya mere jalan, mere jalan, mere jalan doang. Kangjeng Nabi mere jalan, mere jalan, mere jalan, mere jalan. Nu ngarasakeun urang. Kembali ka urang nu mantak cek Imam Ghazali di tafsiran ti dieu. Sehingga ente ngajaga awak lain cek dokter, ngajaga awak lain cek sasa, cak urang sorangan. Urang nginum, aku rente sih mun urang nginum cai tiis. Sanajan Kangjeng Nabi nganjurkeun make cai tiis aya teu akur ulah. Akur henteu sih nginum cai panas. Lamun memang akur sanajan diulah-ulah aya akur mah nginum bae. Akur henteu sih ente lamun ngadahar daging hayam atah. Teu akur sebab akur jeung ucing ulah. Akur asak, asak mah akur, eueuh masalah. Daging embe akur teu ka diri urang, awak urang akur dahar, teu akur ulah. Daging sapi akur teu ka urang, akur teu akur ulah. Daging munding gitu kene, akur teu akur teu akur ulah. Lauk perlaukan perlaukan urang lamun ngadahar lagut, oh ieu mah kakap teu akur ulah, akur sek asal wala tusrifu. Ieu cumi akur teu jeung awak urang, aing mah asal ngadahar cumi be alergi atuh ulah nyiksa awak sia. Ai akur mah los tapi wala tusrifu. Kitu kene hurang, aing mah lamun ngadahar hurang nu gede henteu nanaon, nu leutik teu nanaon, atuh akur teh sia mah. Beuki ngaranna atuh manis di tafsil-tafsil gede jeung leutik segala. Nah, bedana gitu urang anu gede mah ngeunah cek nya. Ada tuh mahal tah mah. Akur atuh los tah mah. Tapi lamun teu akur atuh ulah. Nah, contohna urang kamari keur nyaba ka Yordania. Geus lapar beuteung teh isuk-isuk tarurun ti hotel teh ti kamar ke tempat resepsi. Weh, geus dihayalkeun dahar pasti ngeunah jasa. Barang datang ka handap teh dahareun teh Masya Allah cak nya mah meureun bagus jasa horenganan teu aya beda di Mesir di Yordan kos kararitu bae nu kaluar teh potongan nu kaluar isuk-isuk teh asa gegede kieu koneng. Percis mun dibayangkeun ku urang kos eta. Asal dek dahar bae satu sisi beuteung lapar di sisi lain pasti kapanggih jeung eta deui. Bener bae. Percis potonganna kos eta. Ngan dicorok doang gitu. Barang barang ngalat ya sok aya ngahayal saeutik akur amat ye. Gedena jeung konengna akur. Ku lantaran eueuh deui dahar dia dipaksakeun ku urang. Sanguna teu akur jeung sangu urang, sayur teu akur jeung sayur urang, letah nyana jeung letah urang tepan beda. Atuh tungtung nama sanajan daging sanajan sayur untung be aya anu mawa teri dicampurna jeung teri kede bae. Tah iletah akur dan nu mana akur da kumaha. Urang Arab mah dahar jeung roti, urang Arab mah korma teh dahar. Coba paksakeun ku urang-urang dahar korma jeung roti. Isuk-isuk bahasana jam 11 mencret. Kajian koko mah tuh beda tuh kan. Nah, nu mantak ieu ye ati kulla badanin ba'wat. Sakumaha kabiasaan urang naon nu akur asal wala tusrifu. Kurang kumaha. Cek Ali ke dokter Nasrani kurang kumaha untuk menjaga badan. Satu, Makan yang sesuai dengan badan masing-masing dan jangan terlalu lebihi. Waduh. Yang kedua adalah pakai pantangan-pantangan. Kalau memang di situ gak akur dengan pedas, pantangilah pedas. Kalau memang di situ tidak akur dengan daging kambing, pantang daging kambing. Pantang, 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 pantang. Nu mantak diriadohan. Urang dek ka Allah mah make riado, make pantang-pantang, seluruhna pantang. Kabeh, ieu hampang awak teh. Lamun nu akur, nu teu akur mah dahar bae sih. Ulah keur zaman baheula keur ngora, dongeng saeutik. Dongeng saeutik. Riadoh di Cirebon jeung babaturan. Dibere sanguna ngan sakieu doang kan. Hiji sacomot doang, maghrib sacomot. Aya nu geus ngorandang-ngorandang ka sumur teh geus teu kuat. Kula mah kuat bae. Eta babaturan sapuluhan kageteun. Ente mah cenah kuat amat. Aing mah alhamdulillah. Pokoknya ku Allah mah masing-masing diberi kekuatan geus ulah hese nyana ngorandang nimba ge geus teu kuat teh nimba ku kula ipang nimbakeun. Misalnya mang 3 poe, 4 poe, 5 poe, saminggu teh. Ente mah cenah kuat. Wih atuh. Dibere dibagi-bagi ku Gusti atuh geus. Lain kok bangunna ceng haram. Wih atuh masalah. Geus kalaluar tah saminggu 20 hiji poe, 40 40 poe geus kalaluar urang mah sehat bae pan. Geus balik nyana mah karoruk kula henteu. Nyana mah kuru tinggal tulang doang 40 poe kula henteu. Sehat. Bari nungguan mobil aya ente pancen pan sehat amat. Atuh aing mah dahar sih. Pancen teu kajawan. Moal aing moal kanyahoan. Pan itu bisa kos kitu pan dahar ge diluluskeun bae teh ku kiai. Atuh lain deui aing mah. Aing mah dahar teu kanyahoan ku kiai. Ja aing ge nyaho kiai ge dahar. Itu aing mah tuh kompetisi jeung kiai. Ulah sok nipu awak. Aing ge teh inget ka ieu ye. Atikul badan mawa tau. Dipaksakeun sacomot sakieu urang teu kuat mun paeh aing. Mantak beres tah. Set meme salat isya kula mah ka warung heula. Geus tungguan sia di dieu. Geus ka warung dahar. Cepet dahar. Bangun teu dahar teh kitu, bangun teu dahar. Datang ka kuari nya lamun inget sok marah udah sia. Nipu aing hadena aing teu paeh cek nya. Tahu tahu urusan pribadi tuh kos kitu mah atuh. Atuh aing tasbih ragak deui ragak deui. Mangkani kita maca kulu pan sapeuting 1000 pan. Ragak kocek. Kocek. Ya jago urang wiridan teu beres, awak teu beres. Ai urang mah tegep atuh biasa. Kulhuna ge embat bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad. Nyana ge kageteun sia tanaga gede amat cek. Atuh atuh dahar jinganan. Nipu tuh kos kitu. Tah itu kuat ulah sih dipaksakeun. Ai akur urang. Ternyata diluluskeun ku kiai. Lulus cek nyana hasil isi horohna lulus tuh. Masya Allah, dalalakon keur ngora eta kos kitu lulus bae biasa. Nyana mah nyana anu daharna sacomot nu aya nu teu lulus duaan urang Bandung. Teu lulus, ieu mah tulus cenah kudu ulangan terus ya. Nya teu dahar nya teu lulus. Masya Allah, iya ya pantang panjang. Lamun di non gitu ngaranna dipetakeun praktekna bahasa Kangjeng Nabi Al-Maidah baitud da wal himya rasu kulli dawa wa atikula badan ma'wata panjang. Imam Ghazali nu nerangkeun panjangna. Masya Allah pohara jasa. Eleh dokter teh akhirna faqala cak dokter Masya Allah ma taraka kitabukum wala nabiyukum li Jalinus tiban pohara amat horenganan kitab anjeun teh ngaleuwihan dokter Jalinus pan sumber ilmu kedokteran teh Jalinus ngaranna dibejakeun tah seluruh ilmu kedokteran teh dina Injil di Jalinus berarti ngaleuwihan kitab Jalinus ieu mah pohara jasa Al-Qur'an akhirnya asup Islam nya. Tuh batur mah kos kitu debat lantaran ikhlas dijawab sapotong ayat kulu wasyrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin asup Islam. Masya Allah. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat-thayyibat. Lantaran ti ditu naga sapotong ayat atuh urang ngaji naga sapotong ayat. Wallahu a'lam.